Ayah, eta meuli baju moal ieu geus tah lebaran. Ari batur mah geus meuli. Nya engke Neng. Kan bapana ge teh usaha. Lila-lila teuing. Engke. Urang milarian lah acisna nya. Kamari riweuh neangan duit keur mungahan, ayeuna riweuh neangan duit keur baju lebaran. Habis riweuh baju lebaran, terbitlah riweuh kudu liburan. Disusul deui kudu hajatan. Ini teh kehidupan apa pepetasan buat bebeledagan? Apa kalau kasaatan gerepekan? Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas, ya Allah, aku ikhlas. Umur kan aing. Kelan aing juga aya utek-utek. Hah? Naon? Goblok juga ke. Dulu ya. Keyep juga nama. Ah, ieu dibongkoran nguseup we mah ieu. Nah, eueuhan gini euy. Lali-lali. Ah, nguseup ieu geus 3 jam. Puasa kitu laukna. Ah, namanya teh dek, tapi nginumnya. Diet. Hidup langsung we ganeng ah. Ieu ge tangnya ganeng ku kumpul tara kadengi sanggutan meureun. Tah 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 nyanggut tah. Cek aing ge keyep, ieu mah nya nyurungkoy kitu. Sukan liar ka mana dan? Isukan teh liar mah meureun boga hanca mah di kebon. Ka kebon. Heeh, nyemprot. Lain tadi nama diajak ka tonggoh urang teh. Heeh. Aya pibisniseun, aya nu rek ngajual. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana? Ah, biasa we liliaran eh. Orang dulu Eh naon? Tadi nama rek injem motor eh. Punya motor. Paling ge 2 jam. Oh ya, awe meureunan bensinna eusian. Siap ai bensin mah da. Terus eta deui Iya. Pangagantikeun ban tukang. Sekalian we pajak etana STNK na mayarkeun isukan. Ah, itu cara nama mau jaring jam teh ah. Rugi aing ah. Kencai-kencai. Mending geus hideung kitu, deh juga maneh. Karunya uyuhan teh capek unggal poe. Ah, mana ge baheula kitu. Uguh geus sadar teh penyareri we itu ya suku teh. Eh, mana pi arek yo? Urang mah can siap ka Bandung. Sia teh, ya. Lamun gelo bakal diakuan aku teh nopi. Heueuh nya teangan urang. Wah, kalau urang duit. Mada kurang menjadi nu gelo kitu eta. Heueuh eta. Orang Aya nu nguruwet soalna. Orang manganana urang mah. Kita nguruwet ge mah aya nu mangmayarkeun cenah Tapi jarangnya nu gelo jadi. Korea leumpang jeung Korea mandi nya. Kudu mah urut mantan nu gelo teh jadi atlet. Jadi geus kalatih. Hampura teh mang. Buru cager mang. Sia ka dieu. Ka dieu. Naon tuh? Topi, topi, topi. Oh, wow. Ya Allah, nyuhunkeun artos ya Allah. Wios nu suek oge. Engke ku abdi disolasian ya Allah. Amin. Anjay. Suara naon nih? Suara helikopter. Tapi eueuh. Suara nama ti jero itu. Ye, ari emak. Naonan atuh? Tapi kan ka suara kitu sugan teh suara helikopter. Anjay. Tingalikeun. Oh. Awas tong deket teuing geus babuk. Nah, coba. Kudu langsung sapat ya, maneh ge kudu langsung sapat. Lamun ieu sapat berarti budak urang seukeut. Lamun urang teu sapat, berarti budak urang mintul keneh ya. Sok. Ya tingali ieu. Yang nempo urang. Awas. Sok. Anjing. Oh. Heula. Tuh. Sok manehan enak. Heeh ya. Anjing. Goblok saha ngalungkeun botol. Ya, cek aing ge. Alah, sia budak. Alah. Aduh, aing. Kopi euy. Di mana, Man? Itu tonggoh malah kalapa tuh kon. Kalapa nu saha? Teu deket ini, deket Mang Udin. Oh, mohon, heeh. Di Surawan itu duaan. Kebon Mang Udin nu mana? Ini di anu gang baso. Gang baso. Heeh, ka jero. Ka kanan, heeh, ka dinya. Kira ada si Wawan di mana ayeuna? Heuh, kieu gitu ya. Si Wawan deh. Urang kena motor, sebenarnya bonceng. Mobil ya. Urang ditarik si Wawan. Nabrak nih apa ya, si Wawan murah juga nama. Oh, innalillahi. Atuh teh kan itu maneh. Teh kan itu buru, teh buru ayeuna hayu. Hayu buru teh. Hancur si Wawan teh. Motor teh. Oh, aduh, aduh, aduh.